Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwaris saniyah wajtabahum li irsyadil khalqi anil wasawisi syaitaniyah waj'alahum abwaban liman yuridul uluja li hadratih wa khassahum bil ma'arif wal asrar min baini khaliqatih wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil khatim al-Mustafa ibni Abdillah ibni Abdil Muttalib bin Hashim Ainir rahmati rabbaniyati siratilahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'ala al-mahajjati wat-tariqatil bayda'i. Al-hadits. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sendarang puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisanageungna nyaeta nikmat iman sendarang Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsba tabi'ina al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, bil khusus kakersana Kiai Haji Turmudi oge ka para kiai-kiai nu sanesna nu kusim kuring dimulyakeun, mudah-mudahan sami-sami dimulyakeun ku Gusti Allah. Para habaib, alhamdulillah di tengah-tengah orang aya Habib Umar Tohar Semarang, oge aya Habib Cocoan, alhamdulillah nyana hiber ti alam itu ka dia hadir di tengah-tengah orang. Berikut Habib Lutfi lelembutanana hadir, jasadna teh hadir lantaran tadi peting merasa kurang sehat, periksa dokter. Mudah-mudahan urang doakeun sing enggal damang, sing dibere kekuatan ku Gusti Allah, jang pun tayangeun urang sarerea. Oge ka para aparatur pemerintah, alhamdulillah aya Bapak Gubernur, Bapak Bupati, kemudian pertahananana alhamdulillah, Dandim, Kapolres, aya kabeh ngan amanat nyana dek ngaji bae cenah ka dieu. Bupati ge cenah lah kula mendek ngaji bae moal ngomong. Oh masalah. Geus amanat jadi nyana dek khusu ngaji.
Antak tadinya na rimbasa cerik inget bebenena nu putus teh. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah urang dina tahun ieu kumpul sakumaha biasa dina raraga haul Sultan Aulia anu ke-59 cikeneh mah tahun kamari urang haul sakumaha paweha tadi nyarita urang geus datang deui padahal anu geus eueuh loba nu tahun kamari milu tahun ieu henteu loba urang ge nu tahun ieu milu haul tahun isuk henteu asana ambalayah nu dihareup ti heula cenah aya itu tukang mah geus tarempok kabeh tah mah leuwih ti heula tah mah nu jelas bate jaho ta umur urang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, selama 59 tahun di dieu kupun rama didirikan amanat ti guruna Kiai Arsyad bin Haji Ismail oge ti guruna Kiai Dahlan bin Arjai tuluy sabada pun sepuh daya diwasiatkan ka Sim Kuring ulah majar bahwa Sim Kuring teh ahli thariqah eueuh sakadar katitipan haul jeung katitipan amanat nu sejenna ternyata lamun urang jaritakeun thariqah isin ku hesekna imangan sakadar nyarita bahwa di dunia ayat thariqah di Indonesia ambalayah thariqah salah sahijina nu datang ka Banten dibawa ku Syekh Abdul Karim ialah thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah jika pun Bapak Abah Haji Dimyati bin Abah Haji Romli menang ti guruna Kiai Arsyad menang ti Ki Dahlan bin Arja kemudian menang ti Ki Husein Carita terus Ki Husein menang ti Kiai Agung Asnawi Caringin Kiai Asnawi menang ti Syekh Abdul Karim menang ti Kiai Ahmad Khatib Syambas menang Ki Syamsuddin kaing ti Syekh Muhammad Murad menang ti Syekh Abdul Fattah menang ti Syekh Utsman menang ti Syekh Abdul Rahim menang ti Syekh Abu Bakar menang ti Syekh Yahya menang ti Syekh Hisamuddin menang ti Syekh Waliuddin menang ti Syekh Nuruddin menang ti Syekh Syarifuddin menang ti Syekh Syamsuddin menang ti Syekh Muhammad Hattaq menang Syekh Abdul Aziz menang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah Abdul Qadir menang ti Abu Sa'id Al-Mahzum Al-Mubarak Abu Sa'id menang ti guruna Syekh kitu Abdul Faraj At-Turtusi menang ti Syekh Abdul Wahid Tamimi menang ti Abu Bakar Shibli menang ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi menang ti Syekh Siri Sikti menang ti Syekh Marufil Kurhi menang ti Abu Hasan Ali Ridho menang ti Syekh Musa Al-Kazim menang ti Syekh Muhammad Bakir menang ti Syekh Muhammad Ja'far Siddiq menang ti Syekh Imam Zainuddin menang ti Syekh Sayyidina Husain ti Sayyidina Ali ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul menang ti malaikat Jibril menang ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Etalah silsilah mu'tabarah thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah anu jlig ka Banten dibawa ku Ki Abdul Karim
dikembangkan alhamdulillah. Tangerang, Bogor, Serang, Pandeglang, Rengkas Betung, terus Kalabuah, alhamdulillah berkembang terus. Per detik ieu basi keneh aya nu nyarekelan walaupun lamun ditaliti geus teu pati sesuai. Di antara kesesuaian ahli thariqah nu ayeuna, ahli thariqah nu ayeuna teh osok ngadahar duit ti pamarentah. Ketika ahli thariqah ngadahar duit ti pamarentah batal, norekatna batal. Nu mantak babupati mah tilek mere duit ka kula, nyaho teuing kulana teu daekeun nyaho pelit nyana. Nu jelas lain, diterima mah diterima ngan dibikeun ka kotok, ke kotokna dipencit tidak hari ku kula atuh kene-kene ketel. Nah iyalah di antara anti ahli thariqah ialah menta, pang anti-antina lamun aya ahli thariqah menta batal norekatna. Di antara anti ahli thariqah adalah ngaharepkeun pamere ti batur toma ngaranna batal norekatna. Di antara batalna norekat di mana-mana ngahutang. Cenah ieu mah lain ngahutang ngredit. Wah atuh apa maning iku mah wede. Mengkonon sirama. Iku mah lebih parah ge. Ya Karim. Nah, deuleu kurang ahli thariqah ti mimiti lebuan. Serang. Datang ka dia mana aya ahli thariqah mobilna menang ngridit goblok. Nah iyalah aya 10 anti ahli thariqah teu kudu dibacakeun kabeh leuwih parah ka ditu mah eta beta sakitu masyaallah Karim. Ngamandak isin lamun jaritakeun tarekat ngan kulantaran ieu mah ala kadar kawasiatan atuh diteruskeun we. Emang cenah kieu tilok ngahutang osok aju kumaha teh batal ngan kula mah mayarna 2 kali lipat nyana bungaheun kan. Nah ai Bang Habib Rozak makan ngeridit bloon kan masa norekat ngerodit. Di mana awalna berangkat tarekat nu sabenerna mah kieu ketika manusia ningali matana wah pemandangan Masya Allah luar biasa, ningali nu gelis-gelis ya Kari, ya Allah ya Rabb. Ketika orang ka parahyangan ningali mojang parahyangan Masya Allah. Ketika orang ka Mesir ya Karim, oh nu jore di Mesir mah. Ketika orang ka Yordan kamari ka Uzbekistan ya Karim, ningali awewe teh eueuh nu jore barang balik deui ka Indonesia ka Cikupa Masya Allah okos lainna le jelema. Iyalah dadeulean eta teh apakah kudu dikitukeun bae ketika beralih kana dedengean ngadenge dangdut ngadenge pop mie ngadenge jazzman dan lain-lain sebagainya. Ieu ceuling ngadenge suara-suara musik anu ngeunaheun langsung menyentuh hati. Masya Allah Karim. Apakah kudu diantep dedengean model kitu? Ketika aambean anu nyengat urang meuli minyak tising kofur buatan Feris ambean ku urang wih tajamna luar biasa. Urang liwat set kosmait anyar luar biasa. Nah, tidak kadaharan timiti nulada nutiis nu amis nu hasem dan lain sebagainya. Ira rasaan nikmat ngeunah perasaan lezat beralih karena pakaian beralih karena kendaraan beralih karena bangunan. Apakah kudu kitu hirup nu sabenerna? Setelah diteliti horeganan tina kahirupan Kangjeng nu Kangjeng teh uswatul hasanah anu memberikan khusus ka Hudzaifah, memberikan khusus ka Sidina Abu Bakar Siddiq, memberikan khusus ka Sidina Ali, memberikan khusus ka Khulafaur Rasyidin jeung beberapa sahabat-sahabat anu lain anu sangat
sederhana, cukup baju ngan hiji atau dua, cukup mun ngadahar korma hiji kuduaan, cukup mun sare ulah make anggel geus bae make leungeun bae kos kieu, atawa lamun endek make anggel dibuatna tina kayu bae. Malah di Baduy mah pan anu dianggelan teh lain hulu, ieu kapan nyana mata suku, dia mah ku tarolol cenah ai hulu nu teu digawe dianggelan, ai suku nu capek teh dianggelan. Kitulah orang Baduy. Emang bener eta di dia ge aya badul teh nu make jas hideung eta Baduy. Mananya? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, tina titinggalian dedengean aambean rasa jeung perasaan-perasaan kenikmatan-kenikmatan iyalah anu kudu diopenan, iyalah anu kudu diropea. Ternyata horeganan eta mangan sakadar zahir, lamun hirup nutur-nutur zahir bae, kaayaan mata terus dituturkeun, kaindahan ceuli dedengean dituturkeun, kahayang irung sungut jeung sajabana dituturkeun, silaka urang bakal walaupun urang maca dua kalimat syahadat, maca la ilaha illallah kalimatun thayyibah saheulaanan lantaran urang teu pernah ngekang nafsu, bakal aya itung-itunganan kejaga di akhirat. Maka ibadah ngan sakadar zahir doang, ieu mangan sakadar fikih. Cok reberesan make fikih, imiti make sapinah datang ka Fathul Muin, Fathul Wahab, Tuhfah Ikna. Irup dengan sakikituna be urusanana teh urusan zahir be. Lantaran tamangan sakadar Islam. Islam mah ilmuna ilmu fikih. Sasaranana ngan sakadar jasad, tujuanana adalah sasaranana jasad, tujuanana ngan sakadar syariat. Jelema nu ngalaksanakeunana ngan sakadar disebut abid, pagaweanana ibadah. Eta teh ngan sakadar zahir we, jelema kuari ibadah ngan zahir hungkul, ditingali ku urang beuh tarangna mah hararideung ieu deui. Pohara jasa. Calanana leuwih panjang tibatan samping, bagus wah wahara. Lamun sujud angel mun loba jelema, tapi lamun sorangan hampir teu sujud. Lamun loba jelema masya Allah duha na bae duha 24 rakaat. Eta lamun loba jelema, mun loba jelema teu duha. Nah ilah zahir bakos kitu bae. Nah lamun urang nutur-nutur zahir bae kos kitu bae hirup teh eueuh nanaonan sakadar cangkang, di akhirat engke bakalna moal bisa nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim sebab ngan sakadar ngurusan zahir doang. Patalina ngan jasad naik kuari kana iman. Iman di dieu urusanana adalah qalbu. Ilmuna disebutna ilmu tasawuf, sasaranana adalah qalbu. Sasaranana adalah kolbu, pagaweanana adalah disebut ubudah. Gelarna ngaranna zahid. Mulai kuari ngurusanana ngurusan hate, awak dibarengan ku syariat fikih, kolbu dibarengan ku tasawuf. Mulai hirup berbarengan berdampingan bakal indah geura. Lamun hirup kan sakadar zahir doang urang kababawa. Tahun baru kumaha kahayang urang puncak alhamdulillah. Bupati biasana ka puncak kuari aya di dieu. Zikirnya na, gubernur zikir. Wallahu alam ke sore mah rencana ka mana wallahu alam. Urusan nyana geus mah. Penting kuari aya di dieu. Nah, iya urang lamun urusan zahir bae capek. Tapi ketika jeung batin indah. Kula sok inget ka dongeng aya hiji jelema ngurusan tangkal korma, kebon korma jeung kebon anggur di Mesir, diurus kunya nu bogana teu pernah ningali ka kebon. Satu ketika nu bogana ningali ka kebon kaget. Lain kaget ningali korba baragus, lain kaget ningali anggur baragus, kaget ningali nu ngurusanana pamajikana
Masya Allah. Cak nu boga kebon imal lain lalaganya ima turun ti kayangan kayaknya. Akhirnya tuh karena ge lalaki sugih kan bisa baik salakina digerokeun sini maneh balanjanya ka toko ye balanjana loba jasa disuris ku nya tek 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 nah ye balanja ka toko tah duit dah brak pamajikanna teu meunang milu ti tah ngajagaan kebon atuh ngaran lagi bujang berangkat bae cenah memangkaningkan naik onta pamajikanana di deketan kunyana neng salaki eueuh ieu kan kebon anu kakak nu kula Masya Allah neng lah geus pokona mah gaji ulah dicaritakeun deh bakal ditaikeun sementara diguprakan duit kunyana tah ieu mah cekel bejang neng ribuan real dirham maksudna naon tutup pintu-pintu kabeh ulah aya nu neuleuh tutup saya geus ditutup di deketan ditoel cek si neng heula aya tuh aya kene anu muka periksa deui ku bos bos atuh mangga geus teu make calana jero bos geus siap bae gegeuraan bae lawang mana ieu muka ieu ya Allah balik deui ka dieu nya neng geus tertutup kabeh hiji deui cek masih muka keneh wah bos neangan ka unggal juru ka mana geus tertutup kabeh cekel si nengna teundeun di pos langsung ditangkarakeun cek si neng aya keneh hiji anu encan nutup naon ieu pintu hati teu daek nutup ieu mah anu terus bae komunikasi jeung Sang Khaliq anu nyana aya teu pernah eueuh nu nyana ningali teu pernah buta anu nyana ngadengen teu pernah torek anu nyana uninga teu pernah bodoh iyalah pintu hati ieu teu pernah nutup hati abdi mah kadeuleu bae Sang Khaliq teh andai kata Tuhan bade ngazinahan abdi nyangakeun sadaya-daya ngan pintu hati abdi teu pernah nutup muka terus asa babarengan jeung Sang Maha Pencipta sakitu bae abdi mah langsung eta boboga anu kekenceng turun ampere ampere turun tatadina 12 volt langsung Masya Allah jaknya ternyata horenganan jelema anu dianggap susah jelema anu dianggap hina jelema anu dianggap teu berdaya orang ngabogaan iman anu luar biasa aing anu dianggap gagah nu dianggap sugih nu dianggap boga tapi ternyata orang tertutup mata hati Gusti Allah tobat cek eta bos langsung nyana bebeja neng iya bapak rek tobat kumaha tobat bababari cek ieu teh kumaha bukakeun mata hati justru ieu teh daek muka-muka coba cek cenah ngagebruskeun maneh ka sumur si neng bisa aja saya si neng engke ge lamun ngagebruskeun maneh ka sumur tah engke kadeuleu bakal kadeuleu ke kabeh ge Gusti Allah ge langsung kadeuleu parengarana tah mah tuh nya eta sok geura ge urang datangan cek si neng teh ka kiai-kiai anu imanna tebel anu imanna bener-bener kuat anu mata hatena terbuka nah etalah urang teh kuari ieu nyaritakeun Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz seorang kutubul aulia anu tadi dicaritakeun manakibna ku Kiai Turmudi rada aya kakurangan teh geus tikulan nambahan bukuna panjang satungtung deuleu wabeh anu milu haul anu apal kangarana anu pernah nganasab ka anjeunna ditulis bae ku wabeh ditulis sebagai muridna ku Tuan Syekh tulis kabeh malaikat protes dina Bahjatul Asri caritakeun cek malaikat hai ulama yang tulis-tulis bae ai kitu mah nu masantren nu kitu mah nu ngaji nu kitu mah nu salat ari nu kitu mah anu ibadah gae tulis sebagai murid apal ieu nu jara rauh anu henteu salat maghrib isya henteu aya subuh jam 8 namanya nu kos kitu murid Tuan Syekh protes malaikat
hapus cek malaikat Gusti terido kula mah sebab lamun dianggap murid Tuhan Syekh ka sorga kabeh apa dia teh saralatnya na salat dage uca aco nya salat inget ka karunggoni nya salat inget ka si eta nu mana si itu teh anu nyenghel teh kata bagus diprotes ku malaikat langsung ka Gusti Allah cek Gusti Allah tanyakeun bae ka Tuhan Syekh coba siap henteu diprotes begitu diprotes ka Tuhan Syekh ku malaikat terido lamun ieu kabeh dianggap murid kabeh cek Tuhan Syekh Abdul Qadir ngomong ke sia yai malaikat sia rek protes ka Gusti Allah bejakeun ka Gusti Allah lamun aing dianggap jati kutubul aulia nu kumaha bae kabeh dianggap murid aing ya nu jorek teh anu jorek perlu disapaatan tulis di bukuna nyana jorek aing bagus nyana jorek murid aing dianggap wali bagus geus nu jarore kalimpunan kudu bagus idit si malaikat ka ditu Masya Allah cek malaikat teh bisa digagugugat wara tambah tah mantak ente geus teu kudu saralat asal hadir jadi murid geus ge cenah kieu teh teu kudu diomongkeun ya kami memang geus tilok ieu nah ilah keistimewaan kutubul aulia malah diantara anak karomah Tuhan Syekh teh pan hebat jasa aya jelema boga anak awewe hiji-hijina begitu hiji-hijina ke laut maot laporan indungna ka Tuhan Syekh aya naon kula boga anak hiji-hijina maot atuh geus maot mah geus lain kitu hayang hirup deui bae cenah atuh laraonan cek Tuhan Syekh teh atuh geus maot bae henteu kula mah hayang hirup deui bae ngan hiji-hijina langsung ngadoa bihaki jadi dan lain-lain sebagainya Gusti panghirupkeun deui eta karunya awewe ngan boga anak hiji-hijina gas cek Tuhan Syekh teh ka indungna balik ka dieu saya ge di imah guguran bae nyana bunga sebab Tuhan Syekh mah pan tilok kabohong cara Habib Rozak lompat pasti cenah ieu nah barang datang ka imah di deuleuan di kamar eueuh balik deui nyana ka Tuhan Syekh Tuhan pan biasana Tuhan tilok bohong ku ieu eueuh mah ngadoa deui ka Gusti Allah ya Rabb bihaqi jadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dulubi kamahril maut ya Allah tetapi lamun ku Gusti dihampura anggap kula hampura pang hadirkeun deui ya Rabb langsung balik aya ge imah bunga teh awewe datang ka imah eueuh deui bae aduh sakira ieu mah cari orang kieu Tuhan Syekh kumaha ieu mah jadi magol kieu asana ngadahal duit gubernur kajen ngomong ge teu beres ya langsung berangkat di ke Tuhan Syekh encan aya encan 3 kali begitu 3 kali ngototnya na gas balik lamun kuari Allah awas ancam kukula Gusti Allah baik eta keur carita ngomong papada nu bodoh ku gede-gedena ka kutuban Tuhan Syekh akhirnya langsung datang ka imah ayah langsung sujud Tuhan Syekh sanggeus sujud cerik teu ngomong cek Gusti Allah hai Abdul Qadir kunaon maneh teu laporan geus aya Gusti ngisin kula ngisin mainnya kutub angel diijabahna tah lamun doa amin mah bener sahabi brojak geus tah mah sabulan ge teh diijabah masalah no problem ai kula mapan kutub jekeun masa angel sih cek Gusti Allah teh hampura Gusti Allah minta hampura urang tau caritakeun Tuhan Syekh Wara Abdul Qadir jang nutupan kariweuh anjeun jang nutupan kasedihan anjeun jang nutupan kehancuran hati anjeun geus ayeuna mah hampura yeuh dibejakeun pertama maneh menta lantaran beak di laut di daharan ku laut awakna kula karak putus malaikat Jibril segera kumpulkeun doa nu pertama Jibril titah ngumpulkeun doa nu kadua
kakarak ge dihijikeun di jalan. Awewe nu mindungna datang ka imah nyana di jalan kene. Doakeun katilu kakarak aya di imah. Atuh sakitu mah sedeng we cek Gusti Allah atuh. Teu bisa. Gusti mah maha kholik, abdi mah maha makhluk. Gusti mah teu kudu ngutus Jibril, deuk aya bae atuh. Deuk mana kekawasaan Gusti mah jampun make Jibril segala rupa. Behe. Parah ieu cek Gusti Allah. Geus. Nunggeus mah geus bae. Nunggeus ngan ka ditu moal deui. Ambo. Kuari mah kieu. Utlub matatlub. Penta ku anjeun naon dipake ka hayang? Bakal diijabah. Andai kata anjeun nyekel dangdaunan bakal jadi duit ka hayang anjeun jadi. Andai kata anjeun nyekel batu-batu bakal jadi emas jadi. Andai kata anjeun leuleuh gulung hayang dijadikeun emas jeung mutiara jadi. Sok utlub matatlub. Lain eta abdi mah. Lain eta. Teu hayang abdi teu dahar teu nginum mentang mata ti peuting teh teu hayang eta Gusti. Nu mantak abdi teu sare unggal peuting zikir ka Gusti taqarrub, tafakur, mujahadah. Abdi teh embung neuleuh dunia indah, embung neuleuh gunung emas, embung neuleuh dirham, hayang teh neuleuh teh ka Gusti bae karidhoan Gusti. Manya abdi haju dibere nu kos kitu teu hanai abdi nu kitu mah. Teu hanai. Atuh ayeuna hayang naon? Abdi manu di pikiran teh lain diri abdi. Abdi manu di pikiran teh lain sasaha. Tapi umat sabada abdi teu aya. Lamun Gusti Roh husul junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaritakeun ummati kuring geus sarua kos Kangjeng Nabi muridi sanggeusna maot Kangjeng selalu inget ka umat sanggeusna maot kaula selalu inget ka murid kaula pamenta abdi mah Gusti geus bae hayang disalametkeun seluruh murid kaula sakitu bae abdi mah insyaallah cek Gusti Allah geus atuh tanda tangan Jibril tanda tangan geus memang geus bakadong mah dihampur tanda dihampurana cek Tuan Syekh kumaha ismuka ka ismi al-azam ngaran anjeun kos ngaran kula nu agung ketika ngaran kula nu agung dipake taqarrub ka kaula kula selalu ngaijabah doa teu kudu make ngaran kula make ngaran anjeun bae asal nyebut ya Abdul Qadir istajib du'ana ya Abdul Qadir Gusti Tuan Syekh Abdul Qadir coba pang aijabahkeun pamenta abdi panghasilkeun abdi teu kudu ka Gusti Allah ka Tuan Syekh Abdul Qadir geus cukup mantak sadunya kabeh 5 benua eueuh nu teu pernah nganasab ka Tuan Syekh Abdul Qadir kabeh ngahadiahan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani cenah Habib Rozak sakitu Abdul Qadiran kok teu diijabah Abdul Qadir nu mana heula sebab nyana boga babaturan ngaran Abdul Qadir Habib Peing atuh teu moal bere jangan yang itu Bib yang ono nah mantak pelebah kolbu kudu diurus Masya Allah karib lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ingat ka muridna penerus toriko nu mana baik nu enggeus dimuktamarkeun di Indonesia melalui Jatman atawa anu lokal sarua bae kabeh mikiran teh kumaha bangsa kumaha negara kumaha umat jelema anu cicing dimui mah mikiran ngan sakadar sagulipek samuyeun jelema anu didepak ngan sakadar sagulipek sadepageun jelema anu boga yayasan mikiran teh ngan sakadar kumaha murid yayasanana jeung sagulipek yayasan tapi ahli thariqah pemikiran anak kumaha umat di Indonesia kumaha negarawan kumaha bisnismen kumaha jelema nganggur lamun Pak Gubernur memikirkan tentang nasib rakyatna kumaha supaya ulah miskin lamun Pak Bupati sakabupaten memikirkan umatna supaya bener-bener roh supaya bener-bener umatna ieu bisa sejahtera
tetapi kiai manu mikiran teh lain kitu. Kumaha Pak Gubernur supaya salamet dunia akhirat, kumaha Pak Bupati supaya salamet dunia akhirat. Jadi dunia mah mobil naon ku bupati dibogaan ya ambalayahnya mobilna anu muter bae eta mobil naon anu muter bae eta naon anu muter bae mobil naon nu nyana eta boga ka molen-molen anu eueuh saungan teh anu saungan mobil naon nu aing teh nyaho nu sia kisarua teh nyaho da urang mah bodoh mah nu nyana geus bugu mobil kap bupati jang duniana kurang naon tapi kula mikiran salamet kumaha si bupati di akhiratna. Ji, ahli toriko mah memikirkan teh kadinya. Lamun ningali jelema malam tahun baru dar ya Karim, Masya Allah ngabeakeun duit nyana duit tang ti mana duit nyana kabungah nyana tetapi di akhirat salamet apa moal sih? Ketika jelema dagang geus buguh dagang anu ambruk batur mah moal terus ieu dagangna. Kitu jualan lu rugi jualan rugi tereh geus santo mah. Iya nu untung mah dagang untung ah iya jelema salamet moal ahli toriko mah memikirkeun teh kasalamatan fid dunya wal akhirah. Kula mah inget ka dongeng di Baghdad aya hiji ngaran kiai ngaranna Bahlul. Ketika orang zarah ka Baghdad kayak aya di merekna Makbarah Bahlul. Kura liwat ka dinya aya urang zarah heula Ki Bahlul ya. Ki Bahlul teh okos Bunawas. Begitunya na dipanggil ke kerajaan sekali, dua kali, tilu kali, LHDR datang. Begitu datang, kan korsina geus dimerekan dah. Geus dimerekan, Habib Rozak kan merekan diuk bae. Jadi mah teu aya merek sebenarnya banyak. Nah, iya nu kos kieu ieu. Ilegal. No problem. Nah, eta Ki Bahlul datang. Begitu datang ke kerajaan diuk di kursi raja, wah tumpang kaki kieu ngarokok Bahlul. Mangkaning dandim aya kon kuari Kapolres aya kan, nah cak dandim tembak, cak polisi jangan tembak dulu tangkap, langsung polisi datang kadinya tewak nyana tangkap turunkeun tinggang ku dandim Bahlul Allah juga Allah kok kamu Allah-Allahan sih cak dandim sikat itu Allah salah beak banget nak beak Bahlul banget nak irung geus dekade lagi irung rata jeung pipi ya geus kieu bae Bahlul Tuan Raja gerokeun cak dandim geus nyiksa urang ye Kiai Bloon ye Kiai Bloon geus disiksa selesai. Tuan Raja datang nyana ceri ka Tuan Raja, kenapa kamu nangis? Nggak apa-apa, nggak usah nangis, ceri terus baik nyana ceri. Okay. Cek Tuan Raja kunaon ieu jelema ditenggelan diuk di kursi raja. Wah bener teu sopan cek Tuan Raja. Haji ieu kan jadi robah beungeut sikat ku dandim. Wah makanya make hizib. Wah dandim atuh kuari makan wirid hizib atuh. Masya Allah ha. Masya Allah. Bagus ya Tuan Raja. Nyana ceri. Tidak perlu nangis. Cek Tuan Raja. Tapi terus bae cerik. Hai Bahlul. Ai mana cerik yang cerikan sa? Kula mah cerik teh lain yang cerikan abdi Tuan Raja. Yang cerikan sa? Yang cerikan Tuan. Asa bake yang cerikan aing? Aing bae geus jadi raja, jelema jeneng atuh. Kabeh di bawah aing, maka jeung nyerikan aing sia nu kudu cerikan teu abdi mah teu kudu dicerikan diri abdi mah. Dusu abdi mah cerikeun yang cerikan Tuan Raja. Cerik naon sih yang cerikan aing? Abdi anu diuk kakarak ke 10 menit bae geus disiksa komo Tuan Raja mah sabaraha taun meureun siksaan dari Allah. Sak Tuan Raja pan saya jadi kos kitu atuh. Ke Bahlul tenang. Aing jadi tersentuh ya hati. Tapi lain potongan WH moal di kabangun Banten kok.
nang nitah kula eta mantak doakeun lamun nyana tadi 2018 can anggeus turunkeun ku urang kula mah sabarna mah pamenta jeung para kiai nu sejen hiji Banten, dua tadi teh Syekh Mansur, tilu Syekh Asdawi asal jarah ngeunaheun geus senang urang mah sakitu doang. Urang kan ke lamun kadu 2018 yeuh kabeh jelema aya 1 juta mah urang jarah kabeh ka ditu. Bareng jeung kula bener teh. Nah, lamun anggeus berarti urang taekeun dewe, lamun teu anggeus isa kalian abeh lobaan demo. Ya Karim. Insyaallah lah urang ningali gerakan lala kuari jalan geus bagus. Bupati ge alhamdulillah jalan geus baragus gade ngan can anggeus cenah. Can anggeus minta mohon maaf cenah ka kula teu kudu ka kula ka rakyat. Minta mohon maaf lah. Nah, cek raja teh kula mikiran bae. Kula 10 menit bae ya bengok. Irung teu kadeuleut rata. Tuhan mah sabaraha tahun ke di akhirat tak kumaha eta cenah teh. Ulah loba ngomong siapa halul. Mulai ti harita tobat cak Raja Bahlul dicoba tuh kumaha ye dicoba kumaha coba pangmukakeun mata hate selama ieu kula jadi raja teh ku ngeuneunahan pan didoakeun lagi ku para kiai kula jadi raja teh nu mantap kiai nu sok ngadongakeun pamarentah teh kiai hebat eta kiai anu geus mukholid jeung pamarentah kiai istimewa sebab ngadoakeun pemerintah jeung bangsana. Tapi aya nu lengah ketika kiai ngadoakeun pemerintah nu didoakeun jadi gubernur jadi pemerintah anu didoakeun jadi bupati jadi kiai nu ngadoakeun setah yang jadi mui jadi ku berkahna doa kiai istimewa lengahnya na horenganan dibalik doa na nyana diijabah nyana nu mundur pamarentah mangenaheun jadi bupati horenganan majelisna nu nyana nu ngeusian teu karasa ku nyana eta kutukan ti Gusti Allah teu karasa kiai ngadoakeun supaya Pak WH jadi gubernur diijabah ku Gusti Allah kiai anu hantem-hanteman ngadoakeun zahiron wa batinan anu kadituna minta duit bae ka WH kuari pondok pesantrenna santri eueuh nu ngaji eueuh hayo sia emang kula teu nyahok itu diserang di Pandeglang dah bupatihna jadi bupati kiaina jadi sampah inget kudu kumaha tuh ngadoakeun mah ngadoakeun ulah sok hayang dibere ngadoakeun mah ngadoakeun ulah sok menta tah ieu kiai goblok nu ngadoakeun jang bangsa jeung negara kudu bersatu tapi menta cuan ulah kudu menta kumaha cenah kiai lamun dibere sia mah sok anu kitu emang sia mah hajun lalungtik bae ka aing. Nah dibalik ngadoakeun pemerintah hasilnya aya kemunduran pada dirina majelis tinggal majelis pondok pesantren tina pondok pesantren introspeksi diri lain pemerintah bae nu kudu tobat kiai nu kudu leuwih tobat kiai nu kudu tobat ya Karim masyaallah ialah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nyana mungprung dedeheun ka murid-muridna nu aya di saantero jagat masyaallah Karim kulangan sakadar nyaritakeun dongeng mimpi Habib Lutfi mimpi aya 4 kuda nu hiji ditaekan ku manehna kuda nu kadua ditaekan ku kula kudana kuda putih nu dihareup ditaekan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nu hiji kosong ditanya di kamaran ieu cek Habib Lutfi kita naik kuda mau kemana mau ke Cilogok haul cuman karena manehna teu sehat sangat hayang hadir di lelembutan tetap hadir geus ngimpi seperti eta disampaikan ka kaula nu hiji kosong nu hiji nah ieu nu hiji jang saha lamun ka Habib Rojak teu ridho aing mah wah teu ridho sama sakali protes aing ka Gusti Allah hapus ipek ya ieu kuari kosong kene nu hiji kosong kene tanu hiji 4 kuda lain sembarangan mimpi atuh Habib Lutfi mah jeung aya deui seorang Habib nu teu pernah keluar mimpi sarua datangan moal dibejakeun kemudian aya deui seorang kiai kehadiran Tuan Syekh Abdul Qadir kuari teh aya hadir melalui impian-impian orang-orang tertentu mata kula aju
naon gara-garana tewasa isin dikerpetingkeun ti kamari dahar ge sawab begitu. Maksudna aku isin. Ya Allah ya Rabb. Teu geuna cicing sebab jelema nu karari itu loba nu ngimpi. Iyalah Habib Luti impianana pohara. Kemudian ayalah alamat-alamat kakula insyaallah teh kudu dicaritakeun. Ieu mencarita Tuan Syekh Abdul Qadir Pohara, berikut Bahlul, terus berikut kiai-kiai ahli thariqah. Lain sakadar Bahlul, lain memikirkan dirina tapi memikirkan bangsa, umat, pemerintah kumaha sangkan salam. Gitulah abah kula selalu deket jeung pemerintah, hanya ngadoakeun supaya saralamet. Atuh kitu kene ka Habib Lutfi terus bae datang ka kiai, ka pondok pesantren, ka pemerintah. Nu dipake ka hayang, endek naon dipake ka hayang ge sagala aya atuh bari henteu usaha, tetapi hanya berdoa ka Allah Indonesia supaya selamat, bangsa Indonesia supaya subur makmur tur selamat, masyarakatna supaya ingat ka Gusti Allah selamat dunia akhirat, pemerintahanna selamat dunia akhirat, hiji-hijina supaya terbuka mata hati. Di jalan terbuka mata hati adalah tobat. Di jalan nomor katilu terakhir ialah tentang ruh. Ieu mah leuwih jero tadi mimiti Islam fikih, kedua iman thariqah, nomor katilu adalah ruh. Ieu mah jurusan sirrul asrar anu kabelah ditunang ke aya babacaan Tuan Syekh Abdul Qadir anu nyana ketika datang ke sirrul asrar nyana bisa naik bisa turun, bisa naik bisa turun, bisa ngapung. Iyalah Tuan Syekh Abdul Qadir. Jadi katilu ngaranna ihsan, ilmuna ngaranna ilmu tahakkuk, jurusanna jurusan hakikat. Jurusanna hakikat. Nah, urusanana nu di urusana jurusan hakikat ieu nu di urusan ruh. Di awak urang teh aya sodru, aya kolbu, aya fuad, aya ruh, sirrul asrar. Lamun ibadah geus datang ka dinya disebut nage ubudah. Nah, hirup geus teu kudu dahar, asal maca subhanallah seubeuh. Asal maca la haula wala quwata illa billahil alil azim gagah. Mun maca zikir la ilaha illallah leng eueuh nanaon nu aya ngan Allah. Ruh kulantaran orang menyeritakan ruh panjang jeung dongeng-dongeng ruhani mah pasti orang asup ke alam malakut, alamna alam ieu keneh ngan urang geus teu katutupan ku zahir ku jasad, kalbu urangna geus terbuka ka Allah nu aya ruh urang jeung Allah disingkapkeun blek urangna di dieu tapi urang aya di alam malakut. Urang kapanggih ke jeung malaikat-malaikat, kapanggih jeung lelembutan-lelembutan. Kitulah dina thariqah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka hiji keuntungan urang ayeuna babarengan ngabangsa ka Tuan Syekh Abdul Qadir, malah mandar urang dijadikeun muridna, amin. Nomor kedua ulah hese-hese hadiahan Tuan Syekh Abdul Qadir sebab ngaranna sarua jeung Ismul Azam jaminan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nomor katilu nyana ketika disalaman ku urang hadir nu mantak lamun Tuan Syekh Abdul Qadir ka Kangjeng Nabi zarah langsung assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, zunubi ka maujil bahri, dibaca ta etana langsung muka kuburanana udang sasalaman pelukan asli kabelah dieuna balik Tuan Syekh Abdul Qadir lamun sapoe teu kapanggih jeung Kangjeng Nabi ceuri unggal poe kapanggih jeung Kangjeng Nabi unggal poe. Lamun Syekh Ibnu Athaillah salila hirup nyana kapanggih jeung Kangjeng Nabi anu yakzotan 37 kali kapanggih langsung kapanggih pan aya Habib Rozak bajeng kuntilanak nyana masa liwat we ka kuburan Rozak ini temenmu tuh mantap urang lamun nyana sieun ya mak lampir lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka sim kuring aya alamat sebenarnya mah saya diberi 3 bendera oleh orang yang tidak dikenal, kakek-kakek malam datang kemudian pergi lagi, bendera merah putih titip
Yang kedua bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang ketiga adalah bendera hitam. Di samping eta aya deui nu mere titip sampaikan ke umat bahwa tanda iyalah tanda mempersatu umat. Ingat ka Gus Dur waktu ka dia ukula ditanya iya na Gus, kalau ini apa? Ini dari guru saya. Ini sebagai apa? Ini sebagai perlambang pemersatu aja. Kurayon kuari aya alamat kos itu ka kula. Maneh kade doakeun khususna sa Banten, umumna sa Indonesia. Kula mah jelema leutik atungan sakadar ya Allah ya Rabb. Sakumaha sesuai jeung perintah kula selalu ngadoa mudah-mudahan keluarga kula pribadi kula keluarga kula murid-murid kula santri-santri kula umat-umat sa Tangerang sa Banten sa Indonesia oge sa dunia mudah-mudahan menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Doakeun Bapak Zaki, doakeun Pak Gubernur, doakeun para kiai-kiai, mudah-mudahan sing barisa muka mata hatena urang bisa tobat supaya urang menang anugerah salamet fid dunya wal akhirah. Dunia mah Allah ditinggalkeun ku urang, isin urang mun nyaritakeun dunia, sugih urang paeh urang kasugihan urang ditinggalkeun, mobil ngan sakadal ngadadahan urang, perusahaan ngadadahan urang roh urang berhadapan jeung Gusti Allah. Seminggu 2 minggu buka kuburan urang, nu kamari di bos-bos, nu kamari di komandan-komandan, nu kamari di bapak-bapak, ternyata horenganan geus bilatungan awak urang. Nggak mulai zohir bilatungan, tetapi ruh urang berhadapan jeung Gusti Allah. Ialah torikoh ngarana ke insyaallah iraha deui ngabahas tentang ruhna anu bisa hihiberan ka alam malakut. Lamun Habib Lutfi urang nyaritakeun Habib Lutfi moal angis-angis, nyaritakeun Habib Umar almarhum condet moal angis-angis, nyaritakeun Said Maliki luar biasa, jeung nyaritakeun habaib-habaib anu geus usul ilallah. Lain habaib Syekh Asnawi caringin mantak dizarahan ku urang Syekh Abdul Karim, urang nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Karim luhur teh ieu bae ulama-ulama Banten kukula ye geus dirangkum karomah Syekh Mansuruddin, karomah Syekh Asnawi, karomah Kiai gitu Syekh Abdul Karim jeung sederetan ahli-ahli thariqah nu aya di Banten kukula keur diteangan karomahna ke lamun di istikhorohan bagus kukula engke endek di Citak melalui Zaki aya bupatinya dan ya Zaki ya mangitakeun jual ku Zaki duitnya jang Zaki. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dicekapkan sakieu hapunten tina samudaya kalepatan sareng kekirangan hapura ka seluruh masyarakat nu sakieu lobana. Masjid Kebona maya hampir 80, tapi pandaharna ti poe Salasa. Meuli laukna ge hampir 5 ton, tapi padieu kos ieu tah dan lain-lain sebagainya. Atuh kucuran-kucuran atuh Bapak Zaki mawa, kemudian Paweha mawa dan lain-lain sebagainya. 80 ieu mencitna Masya Allah, tapi kula mah teu ngadahar ngan sacomot-sacomot bae ngadahar tuh. Nah imah hampura besi anu teu kajamunya engke besi dipersiakeun dahar aya kene dalahar deui jeung besi aya naon bae cau sagala jeruk bawa geus kabeh, kursi besi dibawa bawa ngan gantian. Sakitu bae hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiraganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazak